kucing resep dabegan. Aya kucing resep dabegan. Hah, itu murak dawegan si gajal mi. Yey. Aep ka resepkeun euy. Kucing langka ya. Duh. Nyata. Tidak dimanipulasi. Tah. Dawegan tuh. Dawegan ieu mah. Asli. Tah. Dimakan tuh kucing. Aduh. Kucing makan dawegan ya, Dek. Deng, nuju naon, Deng? Deng. Deng nuju naon, Deng? Aduh. Meni lahap euy. Waregeun terus. Waregeun si putih mah. Nu nyoro. Nyoro kasih sabo. Nyoro euy. Sok atuh lah. Aduh. Hanya ada di sini kucing makan kelapa kacang dawegan. Nyata.